Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad atau official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui. Dina acara anu matu kamemet urang sadayana nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jawara Pedang Gelap Ngampar. Ieu dongeng Jawara Pedang Gelap Ngampar mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngaturkeun sewuh nuhun laksaketi kabingahan rehna parantos ngintunkeun naskah kangge dipedar dina dongeng atanapi dina channel ATE official ieu. Pamudah-mudahan Kang Rudiansah salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan, sehat jasmani, sehat rohani, dijembarkeun milik rezekina, diberkahan pakasabanana. Pon nyakitu deui urang sadayana anu ngiring mancong ngabandungan ieu dongeng, mudah-mudahan salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan. Atuh sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung semangat inti namahnya ka mamangna. Di like di komennya anu saseueur-seueurna. Lain naon mamang mah sok bingah kitunya. Upami maosan komenan-komenan ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun, dipangbagikeun dina Twitter mangga, dina TikTok tiasa, dina Instagram teu naon, dina Facebook langkung sae kitu nya. Atanapi dina grup-grup WhatsApp lah, seueur lah nya. Media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link. Ngarah seueur deui anu ngiring mancong ngabandungan ieu dongeng. Atuh kukitu-kukieuna ngarah teu nyangkolong ting kana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Jawara Pedang Gelap Ngampar bagian anu ka 25 na. Kumaha salajengna sor cikopina betot simbutna paganeula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tumpak dungdung des. Anu lalajo kadenge surak deui jeung pating jorowok patarik-tarik nyebutkeun mandaka hebat hebat mandaka mandaka hebat kitu rea saur manuk. Sedengkeun para patandang anu geus eleh jeung anu teu ngiluan tandang mah harita geus pating laleos barali sabab geus teu penting atuh haban aya di dinya oge. Kiranggas Banyu jeung Nyi Nunung katut Nyi Nirmala Dewi mah bari jeung keprok teh bari dibarengan ku rasa kabunga sabab patandang anu unggul kiwari teh geus nyampak nya eta mandaka. Kiranggas Banyu kadenge harita cumarita ditujukeun ka panata acara. Sok atuh panata acara gera bawa anak kula ka luhur panggung gerasah kentah mandaka anu unggul dina ieu saimbara teh. Tur anu bakal jadi piminantuan kaula. Ayeuna kula arek nyusul jalma itu tuh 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 jalma itu tuh. Anu keur leumpang ninggalkeun tempat ieu anu lalajo. Panasaran dewek mah. Nasaha eta mangkluk teh ha. Kunaon manehna teh tadi bet teu katingali keprok-keprok atawa surak-surak acan. Teu ngahargaan pisan kana acara dewek. Aing teh geus beak modal saberapa puluh enjut. Tapi manehanana teu seuri teu lemek teu nyarek edan diberik cek waing mah. Ceuk Kiranggas Banyu anu keukeuh panasaran kasinggung meureunan ku sikapna Damara anu bangun kurang simpati kana acara anu keur lumangsung anu diayakeun ku dirina. Nyi Nunung pamajikan Ki Banyu Ranggas kadenge gancang nempas. Ari akang kunaon atuh bet keukeuh curiga Mika ngewa ka eta jalma Kang. Atos we cek abdi mah tong merhatikeun wae ka eta jalma. Bisi lain jalma bener Kang. Antepkeun we arek kitu arek ieu oge. Kumaha karep maena we Kang? Asal ulah ngarugikeun ka pihak urang we Kang. Ceuk Nyi Nunung dari ya dina cumaritana. Kiranggas Banyu tetep nengtreung dina pamandeganana. Teu beunang dicara ngadon nyereng ka Nyi Nunung teh. Nyi Nirmala Dewi teu bisa majar kumaha nalika dirina naek ka luhur panggung nuturkeun panata acara
muguhkeun saha anu unggul dina sayembara sarta ditarima cintana mandaka ku Nyinir Maladewi. Nyinir Maladewi jeung Nyi Nunung ukur bisa gogodeg. Waktu nempo jirimna kiranggas banyu luncat tur ngalayang lepas nakranan. Sukuna meh nincak kana tak-tak-tak-tak jalma anu keur lalajo ngagimbung. Pikeun mudak damara anu keur leumpang ngagandeang ngajauhan tempat urut lumangsungna sayembara. Securelak jeleng kalayang curit-curit-curit celegedeng. Kiranggas Banyu tetela mampu megat lengkahna damara anu tembong ngaranjuk kaget bari kerung. Lengkah damara kapaksa ngarandag eureun. Ai, aya anu boga hajat. Aya naon ki? Bat megat kuring sagarupa. Naon salah kuring ki? Damara tumanya ka Kiranggas Banyu. Kiranggas Banyu gancang ngajawab sarta malik nanya. Tukudu kaget jajaka. Pangna dewek ngahalangan lengkah Andika. Sabab Andika boga kasalahan ka pihak dewek dele. Jawab Kiranggas Banyu tandas dina cumaritana. Oh, kitunya ki. Nah, atuh ki. Salah kuring naon ki? Kuring apanan sakadar anu lalajo aya di dieu teh teu kungsi nyeun kaributan deui ki. Kiranggas Banyu apanannya ngaran akieu teh? Heeh. Bener pisan ngaran dewek Kiranggas Banyu dele. Piraku Andika teh nyaho kana ngaran dewek anu tadi disebutkeun ku panata acara mah jajaka. Yeuh, sabenerna kasalahan Andika teh nya eta. Tita tadi nalika masih kerlumangsung sayembara. Nah, abad tekeprok-keprok acan. Tesurak deh, ha? Siga anu teresep kana acara anu diayakeun ku pihak dewek ilaing mah. Bua-bua Andika teh mata-matana si buit rongke. Anu kernong toyong balangahna pihak dewek. So, gerang ngaku si aja jaka. Ulah nyamuni bari anggar kepanggih dele. Damara tembong gogodeg. Sabab dirina jol dituduh mata-mata ku Kiranggas Banyu teh. Ae, ari Kiranggas Banyu sok kagabah kitu nyarita teh ki. Jeung nuduh kuring sagarupa jadi mata-mata na ki buyut rongke. Apanan kuring tadi geus ngajawab? Kuring tadi aya di dieu teh justru keur lalajo kana acara sayembara luhur panggung. Paingan atuh diperhatikeun teh akibat melongan wae ka kuring. Horeng curiga goreng berenya ka kuring teh ki. Cek damara bari hatena puguh tegenah sabab dituduh goreng ku Kiranggas Banyu. Anu lalajo oge harita tembong jadi kabagi perhatian anak ku anu parerea omong. Kiranggas Banyu kadenge harita cumarita deui. Tibatan kudu paloba-loba omong mah jeung haben ngomong wae oge bangsat mah mana teuing gancang ngaku deuleuh. Ayeuna mah leuwih hade. Tadah ye. Kula bakal nindakan di kajajaka. Rasakeun ye. Geus toloba tatapa sini deui. Kiranggas Banyu cirimna langsung ngajorelat maju narajang ka damara. Sabab panyangkana mah tetep damara teh mata-matana kibuyut rongke. Haduh, ari Kiranggas Banyu na kunaon atunya. Kapaksa damara oge kudu ngimbangan kana panarajang lawan. Jirimna langsung ngajorela, set jeleng, jorela, jeleng, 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 kulebat. Antukna, riributan, alatan salah paham, harita, geus teu bisa dihalangan deui. Kiranggas Banyu bener-bener keur dikawasa ku hawa amarah. Kitu teh mah dirina teu mikeun. Lamun seunya aya antek-antekna kibuyut rongke anu nyusup ka eta tempat. Sedengkeun di luhur panggung anu arek biantara oge jadi teu tulus. Nyinir Maladewi jadi sarua gogodeg nempo eta kaayaan. Mandaka tembong ukur ngahuleng ngaraga meneng. Puguh jalma anyar pinanggih manehna mah. Sasatna anu ngiluan kana saembara wungkul aya di dinyana teh. Jadi asalain dina tempatna lamun seug dirina kudu ilu biung kana eta kaayaan. Sek jeleng kalayang jelegeden. Nyinir Maladewi oge gancang loncat tuli pancuh di tempat lumangsungna tarung alatan salah paham. Pikeun terus dipisahkeun ku Nyinir Maladewi
ditahan Nyi Nunung gitu nama. Anu tarung tembong jadi ragot antara anu nyerang jeng anu nyingkahan. Hiu curela jeleng kolemar semuk uguk hiu geduk geduk des panggil dari deg cari jeng ya dua jirim tembong pating dalik deg. Nalika teka haja dua tenaga lapisan bantrok ngaliwatan lengena sewang-sewangan. Kiranggas Banyu najan geus rada umuran oge. Ari tanagana mah masih kene rosa. Ngajadikeun damara teu bisa gagabah mangsa nyang hareupan lawan. Ama, cukup ama, cukup. Eta mah lain musuh ama. Ceuk Nyinir Maladewi ngajorowok nempo bapana anu ngadalik deug ka tukang teh. Kiranggas Banyu kadenge membalan. Nyimas, eta mah musuh ama na king. Musuh urang sararea. Manehna antek-antekna si buyut rongke eta jalma teh anak king. Tembal Kiranggas Banyu tetep yakin yen jajakan waya diharepeunana teh antek-antekna ki buyut rongke. Nyinir Maladewi ngaranjuk kaget, ret kadamara anu arek nyarita ngan teu jadi. Hei jajaka, bener andika teh antek-antekna ki buyut rongke? Jawab, lain ngadon ngahuleng kitu jajaka. Ceuk Nyinir Maladewi rada muncereng kada marah. Pok nanya deui. Jeung geus sebutkeun saha ari ngaran Andika Jajaka? Ari Damara sigana wae dirina kagok asong geus dituding ku Kiranggas Banyu. Nya ku kituna dirina ngaku bener. Dirina memang antek-antekna ki buyut rongke sabab bari dibarengan ku hiji maksud. Bener pisan Nyai. Ngaran Akang anu katelah mah Ujang Rampus. Rampus kana barang dahar jeung memang bener pisan. Akang teh anak buahna Ki Buyut Rongke Nyai. Oge Kiranggas datang ka dieu pikeun nempo kaayaan di lembur anu pupuh lemburna jawara anu nyatana nya oge Kiranggas Banyu mah telik jeung waspada. Kitu ceuk Damara ngakukeun ngaran palsu. Kiranggas Banyu kadenge ngalenggak seuri. Marukana nyawe merenya pangakuan Damara teh lain bohong. Tuh nya ngaku ayeuna mah sia teh ontohon. Rasa gede ya. Hup. Yeah. Curela jeleng kolebat. Kiranggas Banyu kadenge ngagerow handaruan bari luncat. Nyinir Maladewi kadenge ngagorowok deui harita teh. Kade ama, kade, sing hati-hati. Ulah nganggap ting enteng karena pangerti musuh ama. Ceuk Nyinir Maladewi, kadenge deui ngagorowok ngingetan ka Kiranggas Banyu bapana. Sangkan hati-hati nalika narajang kanu jadi musuh. Jeung deui Nyinir Maladewi oge jadi ngilu percaya jeung yakin. Lamun mah jalma anu keur ditindak ku bapana teh, eta teh mangrupakeun anak buahna Ki Buyut Rongke. Corelat jeleng semuk guguk hiuk dua jirim tembong pating kolebat. Kiranggas Banyu teu setengah-setengah deui ngalakukeun tindakanana. Karep mah hayang nyangkalak eta jajaka kitu ceuk pikirna. Dina kaayaan keur tarung ragot kitu torojol aya sababaraha urang jalma rentang-rentang daratang ka eta patempatan. Tujuh urang lalaki wungkul daratang bari nyaroren bedog. Di antara anu tujuhan tembong saurang di antarana aya nu ngacungkeun leungeuna ka luhur bari cumarita. Heup euy aya anu gelut euy. Tuh anu gelut di pihak mana caranya euy. Hei Nyai, geuningan aya panggung gede ieu teh, tas aya pesta naon ieu Nyai? Eta bapak Nyai gelut jeung saha meni ragot kitu Nyai? Nyai kumaha daek henteu Nyai jadi pamajikan Akang teh? Terus bapak Nyai eureunnya jadi pupuh lembur sabab Akang anu jadi gantina nya. Ceuk eta jalma sangeunahna pisan cumaritana teh. Jagatah buka bibir teh Rabo. Kuring mah geus boga beureuh deuleu. Tong wani ngaganggu deui kana kahirupan kuring. Oge katang teman keluarga kuring ulah diganggu. Oge anjeun, pasti aya patula patalina jeung jalma nu keur tarung jeung bapa kuringnya Rabo.
tembal Nyinir Mala Dewi tandas cumaritana. Jalma anu disebut rabok tembong ngalenggak seri pok nyarita deui. Deing atuh Nyai, dewek mah teu wauh ka eta jalma. Nyai, bua eta beureunnya jalma anu disebut beubeureuh ku Nyai teh. Tapi mah nya deui ngadon gelut jeung calon mitoha. Ari lain pedah parabut eusi cangcut mah ka harti Nyai. Kitu ceuk si rabok teu kirim-kirim cumaritana teh. Sedengkeun mandaka anu tita tadi cicing jadi ngilu kesel ku eta kayaan sajleng jlegedeg mandaka tuluy loncat sarta pancuh gigireun Nyinir Mala Dewi. Diperhatikeun ku kuring teh andika bet kurang ajar kisana. Kuanokeun ieu kuring anu katelah mandaka calon salakina Nyinir Mala Dewi andika ulah wani-wani ngaganggu deuleuk. Ulah wani-wani noel ka pamajikan dewek seudik oge rabok. Ceuk mandaka langsung nandaeuskeun yen dirina memang pisalakieunana Nyinir Mala Dewi. Si rabok teu nembalan manehna ukur ngaburileng dina sorot panon anu ngagulung hawa amarah jeung timburuan. Serang euy. Ceuk si rabok langsung mere parentah ka anak-anak buahna pikeun ninda ka mandaka. Anu genepan teu kaleket serepet gurina. Harita genepanana langsung meresat bedogna sewang-sewangan. Mandaka ukur nyerenge seuri. Modar sia jajaka. Iya. Me bareng kabeh langsung pating jorela taluncatan. Bari nyerebetkeun bedogna dipake narajang ka mandaka. Nyinir Mala Dewi tetep cicing di tempatna. Henteu nyaram ka mandaka anu maju anu ngahalangan tindakan eta tujuh jalma. Duak des kedung des jarijing. Di tempat sejen kadenge sora tulang leungeun anu pating gareduk diadu. Bareng jeung ngajarijegna badan Kiranggas Banyu anu mundur ka tukang tilu lengka. Kadorong ku tanaga lapisan damara. Hiya, jorelat koleba. Kiranggas Banyu tembong ngajorelat deui luncat ngarangsek kanu jadi lawan. Si rabok harita tembong nyerengeh seuri bari nyampeurkeun ka Nyinir Mala Dewi bari pok cumarita dina caritaan anu sanggeunana. Hehehe, Nyai, hayu urang tarungah jeung Akang bisa gelut teh Nyai. Tapi gelutna bari ditataranjanya urang guyer dina luhur jukut garing. Matak nikmat pedo fungkil granyai. Hayu. Cuy, setan si rabok. Sangeunana nya capek teh. Rasakeun si aya. Nyinir Mala Dewi jadi bedah amarahna. Dihina basa atuh saha anu bakal ngeuna. Hiu kolebat. Antukna di eta tempat kiwari jadi lumangsung tarung tilu bagian. Damara yang hareupan Kiranggas Banyu mandaka ngalawan genep urang anak buahna si rabok. Sedangkeun Nyinir Mala Dewi yang hareupan si rabok salaku pimpinan ti genep anak buahna. Coelat jeleng kolebat plos mandaka tembong jiribna rikat kokolebatan nyingkahan sabetan bedog lawan anu pating gurilap gigireun cangkeng oge handapeun suku. Plak gedung des wrrr. Damara jeung Kiranggas Banyu tembong keur patarema leungeun dituturkeun ku dua badan anu pating purintil nangkuban ngalayang di luhur tarik pisan. Dina kayaan dua leungeun masih pantal sat gajleng laju dua sukuna pating garajleng dua sukuna nincak kana lemah beresak. Suku Kiranggas Banyu harita langsung ngabelesak kana jero taneuh sambat memuncangan. Jeung aneh padahal mah taneuh teh kayana garing jeung teas puguh da keur usum halodo. Tapi harita mah taneuh teh bangun anu hipu ngadelepok tapak dampal suku Kiranggas Banyu anu memang jebrak. Telila dua badan pating kalayang deui kaluhur bari muter taneuh muncrat malancawura kaluhur
nuturkeun dua badan anu ngalayak. Sat jakuk jebrot celebet dua des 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 wadaw. Sedengkeun di pihak Mandaka harita bubuhan anu disanghareupanana masih aratah pangartina. Harita Mandaka geus mimiti ngarubuhkeun baut badan saurang musuhna gede buut maring lemah anak buah si Rabok teh. Tapi nyinir Maladewi mah jadi siga anu kawalahan aduh hareupan jeung si Rabok teh. Sabab si Rabok mah pangartina rada aya di saluhureun nyinir Maladewi. Sajleng gilak plos yuk gep toel. Si Rabok harita jerimna linghas jojorelata. Nyingkahan panarajang nyinir Maladewi. Malah kurang ajar pisan si Rabok mah. Bari jeung tual toel bahkan cuak-cowok sagarupa sarta ngarampaan kana rarangan jeung pinareupna nyinir Maladewi hiji barang anu dipusti-pustina. Ae setan alas ya kurang ajar. Nyinir Maladewi kaget bari nafsu sabab harga dirina asa dijejele ku si Rabok. Wukiu jekuk jebron aduh kirang gas banyu mampu harita teh ngasupkeun tenggeulanana kana dadana damara anu ngaranjuk kaget jeung nyeri awakna meh bareng pating garajli ka handa dua sukuna narapak kana lemah. Kirang gas banyu tembok ngagerendeng ngomong sorangan ngupat anu jadi lawan. Aneh manehna tita tadi tuanieun narajang ka aing kunaonnya. Lamun niat mah malas narajang ka aing, aing moal burung kawalahan ku eta mangkluk teh. Tapi kunaon asa aneh aing mah. Kitu cek gerentesna kirang gas banyu bari pok nyarita ka Damara. Jajaka. Maneh pasti aya hubungan nanya jeung si Rabok. Andika anu ngahaja mancing ieu kaayaan teh nyeun kaributan di patempatan jajaka. Cek kirang gas banyu nuduh deui wae ka Damara teh. Nya, bener pisan panyangka Andika teh kirang gas banyu. Nah, kumaha kitu? Berarti Andika kudu modar kuleungeun dewek si Ujang Rampus. Rasa gede ya. Hup. Iya. Corela. Jeleng. Kolebar sewukiu. Kirang gas banyu. Ngajorlat deui luncat. Karepna hayang ngabinasakeun lawan. Sabab ngabahayakeun kitu cek dirina. Sat gilak wuku kiyuk jelebet wadaw. Kirang gas banyu ayeuna anu ngagerok kaget pipina peureus ditampiling ku Damara. Tapi corela jeleng kirang gas banyu loncat mindo sukuna meta arek ngajajak kana kekemplongan Damara ngan orokaya. Sat jeleng gilak ploset gep Damara rikat ngagiwarkeun badana ka kenca. Barang jeung kitu, bitis kirang gas banyu beunang ditewak ku leungeun Damara pageuhna keranan. Laju dicentokeun ka tukang. Tumrapna kirang gas banyu anu memang kakejetan sukuna hayang leupas tina ceklan musuh harita langsung ngajengkang ka bawah ku tanaga sorangan. Sat nyat koleang gedebut wadaw setan alas ya Ujang Rampus. Kirang gas banyu ngagerot tari. Sedangkan di tempat sejen Mandaka harita anu masih dirangsag ku genep lawana tembong harita jirimna keur jojorelatan nyingkahan bedog musuh serta langsung ngabagikeun panarajang balesan. Wukiu gurila plos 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 sok cebrot cebrot waduh waduh ada tobat. Meh opat lawana harita pating jerengkang katukang rubuh maring lemah celeng. Bedogna ngaraceleng jauh nakrana. Bari opatanana aya anu bisa buru-buru hudang deui sabab nyandangan tatu di jero anu lumayan parna. Langsung arongkek bebalongkengan bari arutah getih. Mandaka ret ka si Rabok heap hatena ngaheap panas. Kurang ajar bebene aing dihina basa ku si Rabok. Rasakeun si Rabok. Mandaka jirimna langsung ngajorelat meulah tarungna antara si Rabok katut Nyi Nirmala Dewi. Sabab Mandaka nyaho Nirmala Dewi bener-bener kadese kunu jadi lawan.
caligeg. Dua leungeun langsung harita bantro disusul ku dua badan anu pating barangkieung ka tukang. Mandaka ngareret ka Nyinir Mala Dewi bari pok cumarita. Nyai, mundur, Nyai, mundur, mundur. Tuh, lawanan wae anu duaan deui. Keun wae, ieu mah bagian akang Nyai. Kitu ceuk Mandaka, tapi dina kayan keur kitu ujug-ujug. Eleuh, waktosna ka bujeung Seep Wadia Balad atawa ofisial. Keun atunya ieu dongeng jawara pedang gelap ngampar urang cekapeun dugi ka diheula. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Ku kitu kukieuna, mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.